Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kaca dangu. Mangga ah. Urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyangakeun nu kawin ngarurub mayit biasana Ki Masram. Kamari teh kanca parantos dugi ka duh aduh jang ikin ngarahu tapi teu lila manehna luncat ngarontok Cep Rahman puh bener labu terus we papuket galungan cili pepeuh cili cakar pada-pada hayang unggul ah dugi ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Ningali kitu. Nyihasanah jejeritan. Tapi eueuh saurang oge nu daek nulungan. Da puguh imah Mama Jaya mah rada anggang. Pajauh jeung imah tatangga-tatangga anu sejen. Ngan biiteung nyampeurkeun teh. Kitu oge bari rawah riweh we gempeur teu puguh. Eh, nuju naon aden teh? Eta gugulingan dinu kotor atuh. Duh, Aden. Eta raksukan ngeberewek. Aduh, duh. Isin atuh, Den. Cek biiteung. Manehna teu nyahun. Yen nu duaan teh keur galungan. Kalahayo we ngahajakeun ngaheureuyan. Pisah, Bibi. Nu garelut eta teh. Buru-buru Bibi pisah. Cek nyihasana. Bari tutunjuk nitah nyapih nu keur galut. Galut. Ah, dipisah kumaha, Neng? Kuriak ibi ka babuk gado atuh. Heh, gue huntungan hiji-hijina teh coplok. Bedol atuh Kang Rahmana, bedol. Nabi teh teu karunya. Biiteung rung ka grengkog, aya wani aya sieun. Tapi tina bakat tuka paksa. Manehna maju ngadeukeutan nu keur gelut. Karawak we, leungeun Cep Rahman di bedol. Tapi tidak kelesot, dah puguh didengkek kujang ikin. Manehna tiba bergeg, bari disentak ku Cep Rahman. Dah Cep Rahman jadi ripuh tu bisa nenggel. Ari sabab leungeuna dibetot ku biiteung. Pesotan Bibi, naon anu teh? Cek Cep Rahman bari nyentok leungeuna. Atuh biiteung teh ti jongjolong. Tong dirasotkeun Bibi. Nasi Bibi teh. Tehari wah mun aya cilaka. Ceuk nyasana bari nyurung-nyurung lanjangna. Kedah kumaha tuh misahna, Neng? Ya leungeun Bibi mun asa potong. Bedah terus nepi ka lesot atuh. Buru-buru Bibi bisa anu cilaka. Nu galungan beuki rongkah. Sora paneunggeul mani bukbek. Jung leungeun jang ikin diangkat trek dipake neunggeul maksudna mah. Tapi can oge dihembatkeun leungeuna geus aya nu nyekelan. Lesotkeun. Ceuk jang ikin tetaraja. Bari kana beungeut bukbek peureup Cep Rahman. Ogoh we
maneh nak ripuhun pisan. Tos den, tos atuh merebutkeun naon aden teh. Gemper bibi mah ninggal gara lute. Tos, daden mah kromod. Eh, cek biteng salah pok. Tadi nama rek muji nyebut kasep kalah jadi koromod. Naon sepeot? Jang ikin terus mematot lengena. Panenggel ti Cep Rahman geus teu dirasa. Ari lengan nu hiji deui pageuh ngadengkek beuheung Cep Rahman. Sumuhun atos aden mah kasep. Aduh, ya si bibi teh teu kuat den nyeri. Den, nyeri. Biteung gegerowan da leungeuna digubagabig ku Jang Ikin. Tungtung nama leuleus sorangan, gubrag we ngagubrag. Nindihan awak Jang Ikin. Leungeuna nangkep kana beuheung Jang Ikin. Ting pedah gemper, ting pedah kunaon. Manehna manik mung lesot pisan nindihan awak Jang Ikin. Atuh, Jang Ikin teh bekiri puhun. Sarwawe jeng dihurup kuduaan. Sot Cep Rahman dilesotkeun. Biteung terus digubagabig. Tapi kalah kebeki pageuh nyekelana teh tipe pereket. Nanawan adi teh peot. Lesotkeun peot. Lesotkeun. Jang Ikin nafsu kapegung. Manehna teu luas ari kudu neunggeul mah da ngarasa ka awewe komo ieu ka nini-nini. Biiteung kalah ngahenen. Sigana wae manehna teh geumpeur campur kasima. Da eta we meni molotot. Jeung kenal poatna bet jadi bocor. Hayang ditenggeulan sateu peot. Ieu dewek nyeri beuheung. Nyemung atuh ari ditenggeulan mah. Sing karunya we ka abdi. Heuh, bur-bur nyingka atuh. Ulah nindihan kieu. Asa bungareunah teuing. Na dewek terek dijeun jojodog. Ke atuh. Da ieu hayang biiteung hahargungan. Hayang naon? Geun ka dibere rehang duit mah. Hayang ieu. Aduh, cek biteng. Bari ngerasotkeun cekelanana, ari cengkat, ari wer, we. Ari cengkat, ari wer, we. Bocor. Nah, teh, ha? Ngompol. Ngurus tonyung si peot. Jang Ikin nyengir, biwirna terus calangap, tewani rapet. Da aya nu baseuh-baseuh, nu melenghir, sengit sasak butut. Tuh. Udah iya, mana tos nyariin kikia. Biteung teu daek ingkah, rek leumpang asa berat. Ingkah sageuleuh. Kabulungan tuh, rek ngeberosot mah. Bade ya ge. Brot. Aduh. Brot deui. Aduh. Biteung geus teu tahan. Atuh, Cep Rahman jeung Nyi Hasanah jadi sareuri. Ngan Jang Ikin we, nu tetep jamedud teh. Irungna geus asa mepeg. Geus satu bibi geura nyingkah. Nyerahkeun pisan si bibi mah. Ceuk Nyi Hasanah mesem nahan piseurieun. Kitu deui Cep Rahman nyerengeh. Kaambekna ka Jang Ikin teh jadi ngaleungit. Nya, bibi mah teu kaup dicanak gemper, sok janten kieu. Biteung ngalengkah, brut deui ti handapeun anu disada. Unggal ngalengkah unggal disada. Lempang ngagegag teu bisa gancang. Da manehna hariwang sieun ragrag bom atom. Jung Jang Ikin cengkat. Karasa awakna asa pasiksak. Sirah asa eumeur nyanyautan. Ngarasa rieut basa didagor-dagorkeun ku Cep Rahman. Ret manehna ka Nyi Hasanah. Napsuna kahudang deui. Tapi orok kaya tanaga geus beak. Awak geus leuleus lalungse. Tapi Cep Rahman masih kena geremet. Tadina Jang Ikin teh rek dirontok deui. Ngan manehna teu tega. Da puguh musuhna geus ripuhun pisan. Leuleus geus taya tangan pangawasa. Hasana. Gara-gara anjeun akang jadi kieu. Jeung si Laing di Rahman nu jadi biang kaladina. Tapi si Laing ulah asa aing ayeuna unggul
aing ke rumah Saasor. Awas, isuk pagi toge, aing rek ngayakin balitungan. Cek jang ikin ngancam. Atau mungkin itu mah, akang teh, rek ngalulugukan karena kagorengan. Nyaka abdi nyebut ungkluk, nyerek ngarah-ngarah segala. Karep ting, ngan ku abdi rek dilaporkan ke polisi. Tembalnya hasanah, jor siak. Rek dilaporkan oge, aing metesin. Komo iya, ku awai ungkluk. Cuk yang ikin beri terus, wek ngaleos ninggalkan Cep Rahman, jengi hasanah, nu pada-pada ngahulang bingung. Sangis ditinggalkan kujang ikin. Sekedapan dua nana jempe ternyarita. Kakara sangis rada lila, Cep Rahman ngerenghap. Hok ngomong, sejak pamitan rek balik. Taswe nyai, tong diinget-inget. Ayo nama akang rek wangsul. Ayo gak ngeranti ngatung kang. Sana sebari ngantosan hela jamah. Cek nyiha sana bari netep. Sigana teh teboga kaera. Sakitu ges nyilakakeun teh. Umat imut we gumelis pisan. Sabios lah. Mangga. Cep Rahman terus we balik. Cerakan motorna. Dengaret di kanyiha sana. Manehna terus ngadius balik ka Majalengka. Ari nyiha sana ngajanteng we. Bari hatena deg-degan. Manehna tetep hariwang. Sieun eta kajadian teh kanyahoan ku Nya Amah jeung Mama Jaya. Kanca dangu sadayana dina poe harita teh Mama Jaya jeung Nya Amah indit ka pasar ngadon balanja, malah terus ka toko sagala rek meuli kaen pibajueun keur Nya Amah jeung Nya Hasanah. Sanggeus beres balanja, guragiru ngajugjug ka tempat pangeureunan saldo. Tapi dak dumadak harita eueuh hiji-hiji acan. Atuh kapaksa we kudu lila heula ngadagoan. Tadi mah loba sado teh. Tadi serang heula ka toko meni geus eueuh hiji-hiji acan. Cik Mama Jaya bari ngaluarkeun dompet bako. Tuluy we ngagerentel-gerentel daun kawung. Cekes ngahurungkeun paneker. Sut udud teh disunut. Oh, dinten Sabtu dada Mama. Marema panginten tukang sado teh. Nya Amah mairan. Bari gekwe diuk dina bangku tukang sirup. Oh, nya aja. Woi Sabtu ieu teh. Abung geus kolot, limpeuran. Duh, mangaring tos wonten. Duh, terus bari jam 3. Ceuk Nya Amah, kawas nu sabar hayang buru-buru balik ka imah. Hanya sabar we nyai. Darek kana naon atuh ari teu kana sado mah komo ieu bawa-bawaan sakilobana. Bade mulih ka mana kitu bapak teh? Cek tukang sirup bari neuteup ka Mama Jaya ret di ka Nya Amah. Manehna neuteup kawas nu hayang sidik. Hatena geus boga sangkaan yen Mama Jaya teh lain jelema jore-jore. Tangtu nu beunghar. Da kaciri tina barang belanjaan anak. Loba tur barang numar hawungkul. Tebih buku bapak teh, kak. Sono monok. Tembal Mama Jaya. Bari gekwe diuk gigirin Nya Amah. Kaciri paromana semu bingung. Dumeh sakitu gesore teh, can keneh bisa balik.
sedang sado nu diarep-arep can aya keneh datang merentang tu datang na teh burit. Ah, kasana monok. Dupi ieu teh putra. Cek tukang sirup deui bari nunjuk ka Nyi Amah ku inung leungeuna. Mohon. Ieu teh nu cikal. Dan nu bungsu mah teu ngiring. Malang tu da dirorompok teh teu aya nu tunggu pisan. Dupi bapa. Dupi bapa teh bade gaduh masa di balanya teh manis seur kieu. Ente kersapo poe we. Ya eta bapa mah upama balanja teh sok sakalian sabulaneun. Kitu tah. Da sok rencen dituntut mah. Oh, manawi teh bade gaduh maksad. Bade nyirup bapa teh. Nya sok atuh dua gelas mah. Kadenya nu bapa mah tong amis teuing. Cek pamajaya bari ngareret ka Nyi Amah. Anu direret Surti pok nyarita. Moal abdi mama, terus areungap. Ceuk Nyi Amah nolak. Nah neng, moal leut. Ceuk tukang sirup bari nyeh seuri ka Yungyun ningali nu geulis. Manehna rada ngalenyap. Hatena nyeblak, komo barang Nyi Amah neuteup mah. Manehna mani asa kapake we, asa kapuji. Mangga we atuh neng bade ngaleut mah. Tukang sirup nyarita deui Suraseuri Gumasep. Ah moal. Tembal Nyi Amah bari ngabalieur mijen beungeut. Mama Jaya Surti kana naon nu dipake baeud ku anakna. Atuh sanggeusna bayar sirup mah ganjang pindah we ka emper toko. Aris tukang sirup terus we neuteup Nyi Amah. Bibir kumetap kabita ku giplekna imit Nyi Amah. Nuhirup kaos nunyawaan. Mun aing boga pamajikan model kitu, wah sabulan wae mah moal rek dilepaskeun. Tukang sirup ngomong sorangan. Terus ngalamun, ngabayangkeun lain-lain, nepi ka gelas nu dicekelan teu karasa rag-rag ninggang kana sukuna. Mani ngajerit bari muringis nahan ka nyeri. Sebel abdi mah. Nicunihin ta tukang sirup teh. Ceuk Nyi Amah bari jebi semu nucuaeun ka tukang sirup. Teu nyangka mama oge. Tungguh tutut geuning manehna teh. Mun eta mending ngelihatan sagala. Cua abdi mah kalaki cunihin teh. Geus we antep nyai. Tuh gering. Saldo. Alhamdulillah. Cek Mama Jaya beri geroan sado. Ngadengi ayo nama geroan. Tukang sado gancang nyamperken. Pok manehna nanya. Bade kamana bapak teh? Aduh, eta manis seueur geuning cacana kanana. Kak sono mondok. Sabaraha. Tembal Mama Jaya teu sabar. Palih manaen desa di sono mondok teh? Tebin teu. Beh kidu saeutik. Eta tah deukeut Balong juru tilu. Balong anu nembe dibedahkeun teh sanes. Tukang sado kawas nu geus apaleun. Ngan manehna teu nyaho yen eta teh Mama Jaya anu boga Balong juru tilu teh. Mama Jaya numpang beungharna di sono mondok. Nya, sabaraha jang? Buru itu geus buri teuing. Sawios 50 we lah. Supados ningal janten. Ceuk tukang sado. Mama Jaya teu nawar deui. Cak we naek ti heula. Diuk di tukang da dihareup mah dipake barang balanjaan. Tukang sado menyed les. Tok tak, tok tak, tok tak. Kuda lumpat. Gagah ketinggalina teh komo mun dicepret lompatna beuki tarik kaos nu ngarti. Teu kacaritakeun di jalanna kirawan Ci Asar sado geus datang ka sono mondok. Reg eureun hareupeun buruan jut turun
nyamah dituturkan kumama jaya. Teng, iteng, mama jaya gegeruan kalanyang nak. Gegeruan gancang nyamperken. Kalawan tenunggu di parentah, belanjaan teh terus we, diakutan, dibawa ka jero. Iya, jang, ongkosna tah. Tadi leuwihannya 10 perak deui. Aduh, hatur nuhun, Pak, hatur nuhun. Cek tukang saldo nampanan duit. Geus kitu mah lewas we, ninggalkeun Mama Jaya. Nyamah jeung Mama Jaya mah terus we arasup, gancang ucul-ucul pakaian, gek dariuk ngareureuhkeun ka cape. Ari, hasanah ka mana, Bi? Cek Nyamah nanyakeun ka adina. Aya di lebet. Temal biteung, kaciri rada ngadeg-deg. Sababnya ho Nyi Hasanah keur ngaguk-guk jerik. Jadi manehna mangariwangkeun kana akibat kejadian tadi. Nya kunaon? Biasana mah ari bapa datang ti kota teh sok gancang we mapageun. Ari ieu kalah kangaringkuk. Buah-buah gering. Cik Nyai, geuran sina ka dieu. Mama datang gitu. Cik Mama Jaya semua heran. Kalah sangkaanana teh Nyi Hasanah keur gering. Mangga Mama. Tembal Nyamah bari koloyong we ka kamar adina. Panto dibuka tapi teu daek muka da dikonci ti jero. Nyamah ngaranjug sabab kadenge adina kawas nu keur ceurik kanyanyerian. Trok, trok, trok. Nyai, kenaon Nyai teh? Buka, ya cece datang. Tapi Nyi Hasanah teu nembalan, kalah nyegruk beuki tarik. Ti tadi oge, manehna geus nyaho. Mama Jaya geus datang. Ngan teu wani kaluar mapageun. Sabab era, katambah sieun. Antukna manehna kalah kanyanyerian. Hate perih, sedih. Ras kana kajadian nguci keneh kalaman. Nyai. Nyai, kunaon? Nyai teh ceurik. Buka tuh Nyai, lain hayang oleh-oleh bawa ti kota. Ceuk Nyamah deui. Jadi tanah leuleuy setengah ngolo. Hatena teu ngarti naon nu jadi sabab Nyi Hasanah nepi ka kitu. Manehna teu nyangka yen tadi isuk-isuk aya kajadian nurongkah. Teu boga kacurigaan pisan yen adina teh Mika bogoh kecep Rahman. Kunaon si Nyai teh bet kawas nu mangih ka sedih. Moa gitu pas saya jengjang ikin mah. Piraku. Tapi nah bet cerik menis semenukah nyerian gitu. Cek gerentes hatena. Kan wae ce, simpan wae di situ. Abdi mah teu kuat dalieur. Tembal Nyi Hasanah tetap nyuuh kana bantal teu daek udang. Geura diubah atuh ari lieur mah. Tong ngaringkep maneh kieu. Sok geura kaluar. Kalaresan mamah tadi ngageura APC. Sabios ce, leles keneh. Nyi Hasanah kekeumung. Nyamah beuki heran, beuki teu ngarti. Royong we deui manehna ka hareup. Kakara oge jol, kumaha Jaya geus gancang ditanya. Kumaha cenah Hasanah teh Nyai? Netedekeun kaluar. Duka tuh Mama. Ku kupingan mah sapertos nu keur nangis. Ceurik. Nanyang ceurik naon cenah? Mama Jaya sembung ngaranjug. Rewas ngadenge anakna keur ceurik. Geus tegwe aya pamentana nu teu dilaksanakeun. Meureun jadi amek nepi ka ceurik kanyanyerian kitu. Kitu ari sangkaan Mama Jaya mah. Manawi kirang terang. Cobi atuh ku Mama taroskeun ku anjeun. Duh ka abdi mah teu terus terang. Tembalnya Ama. Duh. Kunaon ya? Cing coba si Bibi geroan. Sugan we manehna nyahuan. Naon sababna nu ngajadikeun Hasanah cerik teh? Bibi. Bibi. Kadieu Bibi. Kencurkeun we heula gawe mah.
Itu mama ayah Priyogi cenah. Ah, mangga mangga mangga. Tembak lanjang nak nyelengkeng ti tukang. Tekung sila geus aya hareupeun dunungan anak bari pupurungkutan. Mana gempur sieun ditanya diselaksak. Jadi ngarasa bingung. Teu terus terang kumaha. Ari reksa balakana kumaha sarua beratna. Sarua sieun disalahkeun. Deung. Ari hasanah kunaon jerik. Cek Mama Jaya. Ah, duh ka tugan. Da ku abdi oge teh diheureuyan. Tembal bi itu. Ih. Lain nyangka diheureuyan ya oge. Da piraku nini rek ngaheureuyan nya hasanah. Nanya sote sugan we maneh nyaho. Naon sababna nya hasanah ceurik balilihan. Mama Jaya mesem. Manawi kan, kirang terang. Tembal bi hitam semua gempur. Wah, bira aku tuh nyaho. Pan maneh teh maturan cicing di imah. Ari, tadi ayah semah uah bi. Cek nyamah hatena memiti curiga. Dan nyaho kan adat adina. Tila oge, waktu ayah Cep Rahman, nyesanah mah rada bareda. Jamadat jamadud, kawas nu sirik, kawas nu panas, ningali Cep Rahman, babarengan jeung Nyi Amah. Oh, tasana teh kanya nyerian. Beda aing, rek menangkeun Kang Rahman. Meureun manehna oge hayangeun. Ari biteung teu gancang ngajawab. Manehna asa-asa rek terus terang teh. Da sieun kabarerang dicarekan. Tapi kulantaran terus ditekan, akhirna maneh ngajawab sabalakana. Mohon, tadi anjing teh kasumpingan Den Rahman sun. Ari geus kitu kumaha? Ceuk Nyi Amah deui penasaran teu sabar. Mohon, jadi angkeun we kuneng hasanah teh. Ari ibi mah teras we ka pawon. Mun tos dalami Neng Hasanah teh jejeritan. Jejeritan. Nah, kunaon make jejeritan? Cek Mama Jaya. Abdi teh jantan gempur. Teras ka payun deui. Nah, ari gebeg teh. Magebeg. Teu nyangki, Cep Rahman teh galungan sareng Jang Ikin. Duka naon? Ari pasal lama, ibi oge teu terang. Well, galungan jeung Ikin. Nu bener ieu teh heureuy atawa nya. Cek Mama Jaya kawas nu teu percaya. Ih, leres agan, leres. Tah upami teh aya ibi mah. Bah kumaha? Cek bitu ngajelaskeun. Atuh, sakedapan mah Mama Jaya jeung Nyi Amah ting haruleng. Gede sangkaan, loba kacurigaan. Disangka teuingnya. Mama Jaya cengkat. Hatena geus bisa ngagambarkeun naon anu geus kejadian antara Nyi Hasanah jeung Jang Ikin. Gancang Mama Jaya ka kamar. Kalawan tu sabar terus we ka katrok. Nya kitu deui Nyi Amah. Manehna oge geus bisa ngararampa. Geus bisa ngira-ngira. Yakin sangka anak-anak teu nyalahan. Tangtu adina teh ngaheroan Cep Rahman kapangih ku Jang Ikin nepi kadarna galungan. Nyi, buka ieu mama. Cek Mama Jaya ka katrok. Nyasanah ka karang ngulis si kudang. Ketiap muka panto berai gebeg. Mama Jaya ngagebeg. Rewaseun dumeh si bungsu mani cari nul. Kaciri Cipanon masih keneh ngalemereh. Sup Mama Jaya jeung Nyi Amah ka jero. Gek diuk ngajajar dina sisi ranjang. Teu sawatara lila pok Mama Jaya nyarita. Nyi, kunaon nyai teh bet ngaringkep maneh di kamar? Jeung eta kunaon panon mun cari nul kitu? Ceurik nyai teh.
Ya sana tuh nembalan. Si Panona terus merubut trek saat red ke Mamajaya, red ke Nyamah. Hate nyeri perih lain dikina. Nyeri pedah ges dihina. Kujang ikin. Diteng-tengan disebut ungkluk. Segeruk manehna cerik deui. Api-api teboga dosa. Timbul niat trek ngadukeun kanu jadi bapa. Satunya hehe, tong cerik wae. Nah ku naon atuh nyai teh? Boga kasusah. Pok. Gara bejahkeun ka Ece. Sugan wae atuh Cece bisa nulungan. Karena kasusah nyai. Cek nyamah ngalalemu. Oh bener nyai. Pok-pok gara bejahkeun ka mama. Naon dipake cerik ku nyai teh? Cek Mama Jaya teu sabar. Oh, mama. Dina nyeri. Nyeri ma, teu kiat mama, teu kiat. Tembalnya sana, bari nungkupan beungeut na ku dampaleungeun. Paroman jeung semuna kawas nu bener-bener nandangan ka nyeri. Atuh Mama Jaya jeung Nyi Amah beuki heran, beuki penasaran. Nya, nyai teh. Nyeri kunaon? Naha nyeri ku panyakit atawa kumaha? Hina abdi teh mama. Hina disebut ungkluk. Nyeri abdi teh lengger, tukang rebut lalaki batur. Padahal udah teuing abdi teh sasarengan, sareng nu sanes. Duh, teu wararantun teuing mama. Kusaha. Kusaha disebut ungkul kenyai. Cek Mama Jaya meninggal leper. Tandaning nafsu. Kajelema nugis ngahina anakna. Saha. Saha nyai nu nyebat ungkul kenyai. Saha jelemana. Menisah ngenah napisan nyarita teh. Cek Nyamah milu amak. Ngan barina kitu oge. Manehna hariwang. Jennya adina teh pasea jeng Cep Rahman. Kumaha akhir baru karna. Tang tu diributan. Kang, kang ikin mama. Aduh mama, tibatan kema. Ada tika jenemahan pati we. Tukiat hirpo gari dihina kema. Cuk nyasan bisa pisan ngawadul nate. Abong geus jadi kebiasaan. Mu bener nyai. Piraku cap ikin nepi kaluas nyebut gitu mah. Mama Jaya nanya deui, kawas Nusa Tengah teu percaya. Leres mama. Itu si Bibi oge nyaksian. Cek Nyi Hasanah hayang dianal. Labal we sigan heueuh we teu boga dosa. Aduh, aduh. Teu sangkanya eta cap ikin. Sakitu lungguh timpuh. Mun nyarita ka mama, mani hormatna keran, sigan waera. Nah ari ayeuna wani ngunghak campelak. Komo beur mun geus kawin. Cacakan ayeuna masih keneh bobogohan. Geus wani kitu. Sarua we ieu mah. Jeung ngunghak atuh ka mama teh. Tengeunah mama oge. Dengeunah. Cek Mama Jaya nafsu ngagedur amarah nagalentab. Kehela. Piraku atuh ujug-ujug ngahina. Meureun aya pasalna heula. Yang eta, cek si Bibi mah geuning, Kang Rahman teh galungan jeung Kang Ikin. Nah kumaha pasualanana? Naon dipake alesan pika kitu teh? Cek Nyamah teu percayaeun. Sebab nyaho kan adat kalakuan nu jadi adina. Nyi Amah tetep curiga nyang ka adina geus migawe goreng nu nimbulkeun ka amek Jang Ikin. Pasti adina nu salah. Da moal sapati-pati Jang Ikin kitu lamun eueuh pasalna heula mah. Ditanya kitu teh, Hasanah rada ngaranyug. Manehna ngarasa bingung keur pijawabeunana. Rek ngabohong deui geus tangtu moal dipercaya. Da Nyi Amah geus dibejaan ku iteung. Sakadapan Nyi Hasanah ngahuleng bingung neangan akal keur nutupan kana dosana.
Pak kira bejakeun nyai. Nu sabenerna. Kumaha ieu teh mimitina? Sok tong asa-asa. Mun nya jang ikin salah. Cece oge. Mah rek mangmeunangkeun. Mah cece rek megatkeun hubungan nyai. Kan cece tanggung jawab. Sebab cece embung boga adi. Aya nu ngahina karena tanpa dosa. Sanajan bener, ku pisalakeun cece. Embung cece mah nyah ka nyai. Embung ningali nyai di sangsara. Sok geura jelaskeun. Mangpeung ayeuna kasaksian ku mama. Da mama oge moal rek mah meunangkeun ka Jang Ikin. Mun bener mah Jang Ikin anu salah. Ceuk nya mah. Kakara harita manehna ngomongan kanu jadi adi. Tina ku teungeunah ngadenge Cep Rahman Galungan jeung Jang Ikin. Jadi cohagna mah nya mah teh malik nafsu ka adina. Da tetep sangkaanana mah adina nu jadi biang kaladina. Kieu cece, ari kawit nama. Kentem jan salapan tadi enjing. Kang Rahmat teh sumping ka dieu nyanak motor. Ku abdi tadi ahangkeun we, sakumaha biasana. Nya abdi teh sareng anjeunna teh terasa ngobrol di payun. Anjeunna teh naroseun cece sareng mama. Kam di sini bertoskan menuju ke ayah, cuma lah hanya ke kota. Nyanjir nanti nyanggam, mengalami cina balik wang sulwe atu. Kam di sini dia hendak menganjir nama haksa. Nah, tu hari menuju itu kurunjung teh Kang Ikin. Anjir nanti ujung-ujung nongjok ke Kang Rahman. Untung ke Kang Rahman teh kabujeng luncat. Ku ambil terasa di sapi. Kang Ikin teh keke, yang ke awan ke abdi. Macam abdi teh cina kerbobogohan serang Kang Rahman. Ku abdi serang Kang Rahman oge dijelaskeun. Nuka kumaha. Kang Ikin teh. Tukang nuju karanjingan iblis. Nuka kumaha. Dah terasa nyarekan. Jadi batu ungkluk, kah dia oge, pernah nampiling segala. Terus kah dia terasa ke Kang Rahman, dungi kahir nama darah Galungan. Dia tu jeritan, waktu anu nyapi. Untung ayah si Bibi, pamit ayah mah buah kumaha akhirna. Cek nyihasanah. Bisa pisan ngebohong nate. Oh, jadi Cep Ikin teh nyangka goreng ka nyai. Pedah nyai ngobrol paduduan jeung Cep Rahman. Cek Mama Jaya unggut-unggutan. Rupi nama gitu Mama. Nyihasanah gancang ngenyakeun. Kela-kela. Nate nyahoan gitu yen Cep Rahman teh piduluranana. Terangin mama. Aneh mama abdi mah. Piraku Jang Ikin nepi ka nyangka kitu-kitu teuing. Nyi mah bener-bener teu ngarti. Manehna teu percaya mun Jang Ikin daek kasar samodal kitu. Manehna tetep boga kayakinan yen adina nunjun gara-gara. Ih, sugan eta samemehna. Nah nyai teh keur pasea jeung Cep Ikin. Meureun ningali nyai ngobrol jeung Cep Rahman. Cep Ikin teh jadi timuru. Da piraku ari eueuh soal mimitina mah. Cep Ikin teh ujug-ujug nyarekan nyai. Ceuk Mama Jaya bari neuteup nyasana. Tinggal witan kenal oge. Abdi teh acan kantos papaseaan sareng Kang Ikin. Panten ku Mama oge kauninga. Nuh, abdi teh heran. Donggap-donggap teh jogo gorowokan nyarekan. Kek-kek, bener ya teh nyai. Mama Jaya penasaran nanya deui. Terus mama. Biar aku deui abdi teh atuh. Aran baradukeun ka gorengan. Mun bener kieu mah.
cep ikin dasar wawe jengah hina ka mama. Da, daerah ku kekolotan. Ayeuna oge ku mama rek diontrog. Penasaran. Lamun acan nyarekan heula mah. Kutu sangka pisan. Geus geus nyai. Ayeuna mah tong loba pikiran. Bedogeun we, bedogeun. Mama, saya nama perios heula. Saha nu lepat dina perkara ieu teh? Upami tegas kitu mah tangtos. Yang ikin sareng sepuh-sepuhna mah raoseun. Ceuk nya mah. Ah. Asa diogo diajak padam heula mah. Geus. Nyai mah geura istirahat we. Geun isuk pageta oge. Kumaha didatangan ka imahna. Ceuk Mama Jaya bari kaluar. Ninggalkeun kamarnya sana. Aduh, kanca. Cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tendeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.